Pangdalu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios teuing bumi babaya eta. Beriat ka bapa ajal. Ieu dongeng karangan Koswara para wargi sadaya teh kaosnya ayeuna nincak bagian ka-29. Sukarta jeung Maria tiga jawab kana pamentan Imas. Geus kapilaan manten pok bah dina nyarita. Neneng. Abah teh ngahatulkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan wireh neneng barantos tiasa ngadadarkeun. Hiji impen anu kaalaman ku neneng. Bangun bisa naos eta sakadar impenan ari karaosna ku abah mah. Bet asa diwartosan neneng. Buah-buah memang kitu kaayaan anak abah. Buahnya nasibna sukma sapertos nudeung keur pusalira neneng. Ku kituna di dieu abah sareng ambu bade ikhtiar malurus sukma dumasar kana dongeng atawa carios nu namae ku neneng diterangkeun. Eta sagala rupi nu disaurkeun ku neneng bet aya bentena sareng hiji pituduh nu ku abah sareng ku ambu kana dipilampah neneng. Hayuna neneng saya mulih heula ka Bandung raos-raos lingi di Bandung. Kan kieu bumi tos aya sukma ka dieu ku abah waris diwartosan ka ditu tak kitu. Red Bahdira ngareret ka Pasukarta. Jeung ka Bumaryati sarta Pok Melijarita. Juragan, abah teh nitukin teuingan nuhunkeunana rebu nuhun laksa ketika beungahan. Ka juragan kersa rumpaheun ka saung butut dangat ieu. Hapunten upami abah teh tiasa nyugemakeun. Cirang saya dina panampian atau salah jengah ngatur kenuhu. Ku ayana abah parantos kenyi hiji bong bolongan di tuang putra. Buktos naneng Imas teaksu. Sana mas mungsa kada impenan. Namun ku abah hal eta dijantin ke hiji dadasar kamu malurupun anak. Lalang se menyemutan kayan diri sukma ayana miti nemongan tak itu juragan. Apa ga ibu namun kawidian ku apa serang ku ibu. Imas yang di dieu heula nyerangan abah sareng ambu. Imas nyarita ka ilmu bapana yeun manehna mangulang ka Bandung. Hayang marungan heula ka Bahdira jeung ambu emeh duka naon dimaksud. Baru kret di dieu heula sareng abah jeung ambunya. Mungkin apa? Nyanyi mending ka Bandung heula yeukeun. Engke upami tos kantenan aya Cep Sukma namé hidep ka dieu deui. Dijajapkeun ku apa jeung ku ibu pokona mah terang aya di dieu weh. Aing matos kantenan apan Cep Sukma teu aya namung abah di dieu pan teu poekeun teuing sasat kenging hiji bongbolongan kanggo maluruh Cep Sukma. Nuhun anak ing, sanaos leres apa ge sanyana mah hayong teras di dieu. Barengan abah jeung ambu keur milarian Cep Sukma.
Nung apa nanti nangantunkan pada melanda kitu apa tehnya kitu dehi depan loba pigaweun di Bandung teh. Moalnya ditinggalkan kitu bae atuh nyai. Apalah sagore-gorena hidup teh sekretaris di hiji pausahaan gede nu aya di Bandung. Meureun ari hidup teh digawe mah eureun nu digawe teh tawa hidup ngeulakeun pagawean. Meureun macet organisasi teh. Sedengkeun roda organisasi ayana di sekretaris. Organisasi perusahaan dimaksud ku bapa teh. Kuawe pokona malah kieu nu teh pasti dengan bakal amak meureun ka hidup. Malah moal boa bakal dikaluarkeun ti pagawean dianggap teu disiplin, dianggap goreng kalakuan tak itu. Memang nya para pamirsa. Hei Imas boga pagawean nu maranti di Bandung lain digawe di perusahaan bapana tapi manehna digawe di PT Angin Hiliwir. Nah, ti sarwanita kedahna PT Angin Hiliwir. PT ieu para mitra sadaya dikantun tugas. PT kitu PT. Aya dingin PT Karunya. PT Karunya. Duh. PT Karunya para mitra sadaya. Aduh. Ye. Aya dingin PT Sarisara Kadulisan Indonesia. Bagus semua, yang objek ieu para warga sadaya. Ieu semua benang objek. Udah mah PT Mujur Jaya. Duh, PT Mujur Jaya pan hebat para mitra keur Mujur Jaya. Dia mah orang teraskeun. Aduh, aduh, jiwa. Malahan para mitra dina eta pausahaan gede teh anu jasana puara dianulkeun ku Ni Imas, maklum sagoreng-gorengna ge Ni Imas teh sekretaris. Apa mun jelas lah di damama tiasa diwakilkeun kana sanes. Pangartosan ku apa abdi bade heula pare heula kitu saminggu dua minggu mah. Alah mun ilami-ilami teuing nyai. Nya anak ki urang lila teuing mun rek pare lantaran pausahaan swasta mah. Mun urang pare lila lila teuing sok ngalaman rugi. Kita rampung deui urangna dieureumkeun dipecat lumatak dinarek perena ge matak naon dua poe mah ulah aya minggu na kitu. Bu Maria teh ngajeng hoka deui Imas rek minta idin atawa hayang diparuna elontakeun idin ka pausahaan ku bapana salila saminggu dua minggu lain waktu sakeudeung. Mun maksud teh supados abdi jauh-jauh nyarengan Abah sareng Ambun bade ningalian Kang Sukma. Mari abdi mengawatos pemain ngantep Abah sang Ambu paranto sepuh. Kedua yang ngarengan di nama lulu Kang Sukma. Kitu maksud abdi nusalas nate apau ke ibu. Ni Imas nate lakin atau wala jelaskin pemaksudan manih nusa benerna. Neneng, saya nama ulah ngorbankin pada malam. Lebar anak ini sesami lagi pada malam. Berkamis maluru Sukma makan tanggal walrabah jeng Ambu di dia. Nyai mah jongjon mah ngadamal di ditu ulah dugi ka ngantunkeun pada malahan anak ieu. Mohon gelis ulah dugi ka kitu ieu. Sing ngawatos ka salira sareng deui. Perkara Sukma mah ieu teu can tiasa ditangtoskeun pisabaraha dintenan deui kana kapandakna gelis. Kawatos anu mah upami salira neneng kacacanak sangsara atawi balangsak gara-gara milarian ieu pun anak kitu. Abah ge Ambu sawios sanes dugi ka bulanan oge abdi mah bari sasarengan sareng Abah jeung Ambu. Dari Kang Sukma, mugi Abah sareng Ambu ngawidian, kamu abdi nyerengan di dia. Ari Ambu mabingah nu aya neneng, neneng bade nyerengan di dia teh mung masanaos kitu. Henteu. Ari henteu di widian ku sepuh mah mugi neneng ulah bade maksa. Ulah maksa eta teu sae sagarupi hal ge. Urang kada aya widi ti sepuh ngarang lancar, ngarang janten sae ka payuna geulis. Oh nyai. Ulah dugi kaya kawonan kapayuna babaku nama janten di mana hidup pada ayah di dia kedah ayah di dia lah tituang rama kali tuang ibu pamitu di widiannya ulah maksa nyakin bini temahna janten kawonan kahartos kesoran Ambah dan Ambu teh juga tuh ku abdi pada diperhatoskan sepi Imas ngerti jeng memang berhenti salah carita Ambu emeh jeng bahdira. Mau sehari tak red ka ilang bapana dari anak kerenyi Imas nyarita. Sang apa ke ibu mugi apa sang ibu ngabidian abdi ulung nyarengan heula Abah sareng Ambu di dieu. Pas hari pasukar ta nyarita. Kumaha atuh ibuna da geuning si nyai teh keukeuh bae hayang nyarengan Abah jeung Ambu cenah di dieu. Nah di media atawa di dong eta mah kumaha ibuna we apa malah
Saur Pasukarta ka Ibu Mariati basrahkeun kaputusan kumaha Ibu Mariati bae. Nyai, saur Ibu Mariati ka Nyi Imas. Nyi Imas deukeut para mitra bari nyebut kah lalaunan. Jadi nyai teh keukeuh hoyong di dieu heula, hoyong nyerengan ambu jeung Abah bari nyerengan milarian cep sukma. Mun geus ngawatos ka abdi Ibu, aduh mah harepkeun mugi apa sareng Ibu ngabidian. Keukeuh pamaksudan Nyi Imas. Estu nih teu bisa ditawar-tawar deui, geus teu bisa dionget-onget deui. Nya ari kitu mah keukeuh wae mah teu naon-naon nyai hidup teh di dieu heula. Nanya kitu ulah lila teuing sajabati eta upama cep sukma parantos diri ngumpulung deui sareng urang omat. Ibu jeung apa ulah teu diwartosanya. Mangga Ibu hatur nuhun apa? Hatur nuhun Ibu. Nyi Imas celengok nuhun ka imung nanya kitu deui ka jadi bapana. Keur manehna malayu ngarasa atohinana beunah nu aya leuwih leuwih jadi kolot. Geus dibere ibu ku imung bapana pikeun cicing di dinya. Marengan Bahdira jeung Amu Emeh pangpang nama hayang mantuan neangan sukma. Saterusna Bu Mariati jeung Pasukarta pamitan ka Amu Emeh jeung ka Bahdira. Lantaran rek mulang deui ka Bandung sanajan sorok keneh resep keneh ngobrol. Bahdira teu bisa majar kumaha. Da puguh rek pulang teh maksa majarkeun teh nepung ta caritut teu. Geus meunang idin ti pribumi mah beral bae Pasukarta jeung Bu Mariati mulang deui ka Bandung. Mobil sedan ngageleser kaluar ti pakarangan Imah Bahdira jeung Amu Emeh maju ka wetan. Gancangna carita Nyi Imas matuh di Imah Bahdira jeung Amu Emeh geus tilu peuting. Mun ti beurang tarareureuh Nyi Imas mantuan Bahdira jeung Amu Emeh nanyakeun supaya ka babaturanna. Lihat itu lebih di eta. Nyi Imas lantaran hayang bener-bener gancang tina kanan pamaksudanan. Hayang laksana sapanaja sukma bisa gancang kapang. Malah nages dua poe puasa. Salila dua poe Nyi Imas nite kararaban sangu seremeh-remeh acan. Deka asupan cai sakecelak-kecelak acan. Lihat itu daharin oge para mitra sadaya. Mulyana kumanehna tara ieu didahar. Jadi dina puasana teh Nyi Imas nina sagala rupa dahareun jeung nina sagala rupa inumeun. Najan saenyana ku Amu Emeh dicarek dan bisi kumaha onam nya kitu ku Bahdira ge dicarek bisi teu kuat. Bisi gering tapi keukeuh pamaksudan Nyi Imas teu bisa dicarek-carek. Eta sababna tempung nama Amu Emeh jeung Bahdira. Teu curak carek deui mah sabodo bae hideungan ka Nyi Imas ngalaksanakeun puasa. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun didongeng. Kocapkeun mang amplop ngaringha pradalila harita para wasis. Nah, itu ngajlok ti barogi. Teu aya para wargi. Teu salamar para wargi nah atuhnya. Atos lah para wargi dianggap teu aya weh tah. Tiap sarui lain perintahnya. Mangga. Para wargi sadaya. Para wargi anu sami kauninga sijana mang amplop teh naon teh nepungan ka tempatna ieu para wargi. Naon teh tempat teh Bahdira kumargi harita Ibu Ramana Nyi Imas paros pulih ka Bandung yang ngutus para wargi sadaya eta mang amplop ai mang amplop teh badegana Bapak Sumarna. Oke Sumarna saat. Bade Jaya Mariati para mitra bas Bapak Suye. Bapak usaha atuh cincin gini. Bapak Sukarta tuh kena atuh para wargi. Kahila pini teh selamar deh. Alah tika penak ye. Mana urang keras ke. Kocapkeun mang amplop ngaringha pradalila bangun bener-bener ngerasa sengah pikir ngabejakeun naon bakal dikedalkeun. Saluyu jeung pamaksudan manehna pangaina datang nepungan Nyi Imas nukeur aya di kolotna sukma. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Thank you.
terasa daya, Ambu Emeh jeung Bahdira nyaksian kaayaan Mang Amplop. Siga nu baringung keur ngomong, siga nu susah dina ngomong nyarita. Malahna ngarasa heran taya papadana heran naon sababna paling Mang Amplop digancal terus terang. Atawa era leungit pitu pedah manehna kitu ceuk pamikir Ambu Emeh. Nu matak pok Ambu Emeh nyarita ka Mang Amplop. Ujang mending mangga terangkeun sin jentre ulah asa-asa da ambu ge moal naon-naon Ujang. Nya Ujang mending belak-belakan terus terang kadinya saurkeun ka si Neneng. Bahdira ge harita cicalu asa di jalanan ieu nyarita. Mangplop buru atuh carioskeun lain kalakan hulang-hulang kaos nu bingung geuningan. Nyi Imas bener-bener geus teu sabar. Kaya geura nyaho kana maksudna Mang Amplop. Ieu Neneng ugi ambu sareng Abah teh. Mugi janten uning awe nining margina mangka ditu sing dipiwaran ku tuang Rama kali tuang ibu kitu. Maksudna mah teu asane supaya nining keur sambung heula ka Bandung teh kitu sih. Cek Mang Amplop nerangkeun pamaksudana. Bahdira jeung Ambu Emeh pada ditip ka Imas. Hayang nyaho kumaha reaksi Imas sanggeusna beja ti Mang Amplop supaya manehna kudu balik heula. Sedengkeun Nyi Imas lain deui amekeunana lain deui hadiruna meunang beja kitu ti Mang Amplop. Mang beneran mang piwaran ku apa kali ku ibu? Ih, ai neneng geus neneng enggak mangan. Moalnya mang bohong tuh ya. Pok na Mang Amplop ngajak kieu. Hatena rada awak oge lantaran anak bolongan siga leuwih teu percaya kana katerangan ti maneh. Panci payun abdi tos nyanggem ka anjeunna yen abdi mah bade di dieuheula saminggu tapi dua minggu. Ari ayeuna kakaropat dinten disusulan heran abdi mah. Saya nama temutkin meh, kapalai tuang Rama kali tuang ibu tatu neneng. Cik Ambu Eme. Muhu neneng ya. Saya mulih weh ya, bilih reles-reles anjina ya kaperyugian kan neneng. Pangitin ayinnya tidak cuma rantosan, tak itu. Bahdira ngerasa salah mempahal sok siri Imas mungkin yang bebenu. Dengan bebenuan di sepuhna upamini Imas mau balik ke Bandung. Abang ugi ambu sanas kumaha abdi mawa karulang ke Bandung. Satecana teh satepang sareng Kang Sukma. Mang Amplop aya naon sanyana mah pangna abdi kedah ka Bandung aina-aina teh? Imas tumanya ka Mang Amplop. Aduh kumaha di neng mah teh bingung nyebatkeunana ngini. Teu kada bingung-bingung mang leuwih ada terus terang we. Engga teras naon margina pangna abdi kedah ka Bandung aina teh? Kedah wangsul aina teh. Cek Imas nep. Harita teh ngorostos lir kacarungan kajang tumanya ka Mang Amplop. Aduh kumaha atuhnya. Mang Amplop bangun anu bingung dina nyaritana malahan make jeung dua kieu sagala. Teu kedah dua kieu teu kedah bingung-bingungan saya terus terang we wartoskeun. Terus aya Abah sareng Ambu ge da moal naon-naon sareng deui anjeunna teh ku abdi terus dianggap salahku sepuh abdi pribadi. Ini saya suki tu, ini namun ah kedah kuah hatinya jaman ini mang yakin ini baris beru kamang gitu. Pernah ini terus terang kamang, mang terus terang kan ini gitu. Kau yang sangka tuh ini sok sudah nih gitu, sok atuh gerak carios kan. Tapi dia tulang ke Bandung tapi mobil makanya tuh nadi dia. Peranti abdi kali tukar dia nya. Bujang ini mau kerja ke Bandung sedang mang. Mau? Mau hadunya ih. Tapi kuku mah pokoknya mah abdi mah alim lah. Ayeuna ke Bandung teh margi didi betah kene jadi tik itu Kang Sukma lagi teh can kapanak laratanana. Abdi teh can terang di mana ayeuna Kang Sukma jadi wayahna mang mau deui ka ditu. Bari ieu mah mobil mah kantunkeunna di dieu. Duh, nining aya ibu mi teh sumah di Bandung leres menuju atamu sung. Atamu. Saha sareng urang mana? Nimas kerungu tegir hatina boga sangkaan goreng. Nyaki tadi Ambu Emeh jeung Bahdira geus bisa ngarampak kana kaayaan hate Imas. Lamun teu ayeuna kaayaan Imas ngalaman hiji kaluas. Lamun ini geus aya hilanya. Yang digeulah kumaha Mang Amplop? Ujang di neneng moal baju ka mang sung. Moal sawis bios mang sung. Ka mang margi aya di bumi teh aya kemurat beuli teh ngasa-asa leuwih hade bejakeun terus terang aya saha sabenerna. Keun kuring janji kuring ngamarek ngamak ka ngamarek naon-naon ka Mang Amplop mah sok buru-buru bejakeun. Ulah asa-asa ulah rek kagu-lagu mah sing percaya moal naon abdi mah asa mah rek ngabejakeun ka aya nu sabenerna. Baik ngabejakeun saha sabenerna nu keur ngimah di apa? Duh sumawi kumang bae bisa ngemkeun ya tuh. Mending geus nu aya di tetamu di teh lalihan mah. Mau basa sorotan sunding teh ya teh sanes teh dicakra sung diserangan ku ibuna.
Sumiyu sumar si itu nening lah mungkin jantan ogi ngawe. Teburung balakamang amplop nerangkirin anjalma. Anunya mah kapasukar tajin kabumaryati teh nyata den cakra teh. Dan imah selain ngerasa amak jeung keuheul ku ayana, ka imahna ka Bandung make aya kadatangan ku Den Cakra dibarengan ku Indung. Taktu eta Den Cakra bakal geus janji ka manehna. Sedengkeur deung meuli imah boro-boro hayang deudeun janji atawa hayang nyantir kana kaayaan Den Cakra jeung kolotna. Nu aya manehna lain deui amak jeung ngewa. Nu aya mah para mitra amak jeung ngewa ka jalma nu kasebut ngaran Den Cakra. Jadi ngaduaan ka ditungna. Tungguin. Terus datang di weta si Cakra teh. Tiga bangka era dasar si kulit mebek kanal teh. Katingali hari tani imas menuju jebri. Kuguhal eto teh ngadatang kul kaheran kelebah dira jing abu emi. Ngaso hila perwargi sedang ngaso, ngaso.
Rabu eneh najan kitu maneh na tacaruan ari tatanya panjang lebar mah kamang amplop. Babaku lebih sial eta hiji rusia atawa hiji kejadian nu ngahaja ku Ci Imas ditutupan. Kumaha kitu mah abdi mah hoream ka Bandung na oge. Saurkeun ka pasar ka ibu. Imas mah wae ka Bandung samemeh hasil maksad. Satriacana melaan Kang Sukma. Da kitu ka si Cakra jeung ka Bu Sumarsi sebutkeun weh. Imas mah unggung kitu panghijeung manehna mah jiga ini mah geram ulang ka ditu. Mobil tinggalkeun di dia ye duit keur ongkos mang balik ka Bandung sorangan. Sore ni Mas mikir duit 5.000 ke Mang Amplop dus gitu lah tu bisa beli lagi ada ayat dinya. Mang Amplop terus pamitan rek pulang ke Bandung mobil memang ditinggalkan dan memang gitu kah yang di Imas. Wanci Isa bahdira jeng Ambu Emeh jeng Imas ngariung tiluan di patengahan. Nah aja Ambu Emeh nguguhan kan Imas mengupah haru sesepar hui nujung kuab sampul. Dan memang gitu kahayang nak peting etanya Imas rek buka hilak kena puasa nak. Tapi mua arinya dahar sawi mahal gua yang dahar bangsa kadaharan uliana. Salianti sawi yang temang lupa sepan hui. Kulau besar pun etau bangsa buah-buahan. Seru ewa jem sambul orang itu akan jadi dikolak gitu. Yang disengatkan tuang ano amis-amis para mitra buka te. Kulah jawab hula-hula terkena sawu atau ditakar satakarna. Bahaya para mitra. Ida kaayan pejit atau pinante ye panyawat di asana panyawat kaayan pejit urang kitu lah dina kaayan tos di kosongan dedet ku katuangan bahaya para mitra teteng dedet dedet ku katuangan bahaya saya naon amis-amis lah naon eta para mitra sare teu aya korma mah para mitra ku cai teh amis we atuh daya kolak mah ku naon panganan nu amis kitu. Sekedik tong seur-seur teuing, ya secekapna lah gitu segala pilek. Ulah sekedik ting ulah secekapna kitu para mitra sajawa sawajarna. Tatos kitu namae urang geus salat magrib atuh. Komo mun berjamaah mah kitu. Raos pisan kalaosna. Ngobrol ngalir ngidul jebur Isa. Lok selaksanakeun salat Isa. Nah badai Isa di bumi mangga badai angkat ka taraweh mangga. Tah nya cita ka masjid mangga langsung taraweh. Mulih taraweh namanya tuang gitu. Mangga gira para mitra sadaya karawas. Karawas para mitra teu aya masalah-masalah nu ngaganggu kana awak urang. Akibat tina puasa moal aya para mitra. Kumargi teorina lainnya teorina. Leres-leres dibenakin. Ulah darbuka jebor senama bedog atau kuang nu adan. Langsung diumat deker. Tuang sasibih nangis. Menika enggak ngehalah. Tuh wadah surat maghrib, gimana tiasa para mitra nuwali kita. Wah gak urang teras gitu, jangan sadongin. Ah, dia mah sekadar ngobrol emang dia, balik lagi ngobrol lagi. Buah leres buah nanti gitu para mitra, buah leres buah nanti. Sugan manawi para mitra malangkungan. Nah untuk hebat pemenaknya gitu. Dia mah kira-kira anak cek menjaya gitu, cina para mitra. Nah gitu mana urang teras gitu. Ngarasa penasaran si jana ku kaayan tadi berang basa kadinya kadatangan ku Mang Amplop bade jana pasukar tati Bandung. Nadina petirnya bahdira jeng Abu Aneh ngawali-wali maneh pikir nanyakin soal kaayan dini Cakra jeng Bu Sumarsi. Dan saha sabenerna etate jeng ayah hubungan naon sabenerna jeng Imas. Hal eta dianggap penting pikir nanyakin kamaraneh nangara bisa nganyawankin karena kaayan yang sabenerna perkaranya Imas. Kau Imas ditanya pilihan ke ayah dan Cakra jeng Bu Sumarsi untuk ya Allah. Malahan atau lainnya ayah. Cekita mau kubalik narek diceritakan sejelas-jelasnya. Bila maksud darah dikena jadi beruk berak berak. Uuhu disumput saling lukin. Uuhu disinang siloka supaya henteng nggak datangkan sangka anu lain-lain kabu emeh jeng kabahdira. Daki itu lamun tebuk berak mah. Lamun masih kena dipilihan masuk ayah sangka anu lain-lain. Buah anu, buah itu, buah iu, jenis sajabana, jenis sajabana. Namun, poin parantos buruk berat mah mual ayah sangkaan-sangkaan, kumargi parantos jelas katingali kumata kadengnya kusewi. Para wargi anu mulia, harita ni Imas cumarita. Abah oge aru, pengadalukan abdi badan ngabaler kana patarosan ti abah kali aru. Ku abdi badan diterangkan sajentre-jentrena perkawis kaayan dan Cakra serang. Ibu Nujenengana Sumarsi Ibu Nate Nujenengan dan Cakra seorang jajaka kasep terganteng
putra Bu Sumarsi Ari Ramana jenengan pasukriya. Mentos 2 tahun pupus tilar dunya. Ten cakra tos salami aya maksad ka abdi. Kuring ngawin ka abdi nak itu Bu Sumarsi ngarepkeun supados kersari tikah ku den cakra abdi teh. Ngarepkeun abdi janten minantuna. Majarkeun teh eta-eta ngaraketkeun tali babarayaan. Teh kasebat wargi keneh naung abdi mah nolak. Abdi teh nolak. Gupi alasanana pangnaneneng teu kersa ditikahkeun ka den cakra kumaha nya? Nya teh soal rasa bogoh teh munculna tina ati. Aya wening anu hasil ikhlas. Sagupama tina hate teh aya rasa kacinta rupina. Saros kedah ditukeran ku naon bae oge. Sok saros kedah dijalah ku naon bae oge moal tiasa dikaluarkeun bae. Saros upami tema den cakra ganteng, sepuh den cakra jadi kaya jadi beunghar. Rea ketan rea keton, kakayaan bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Naung data bogoh moal tiasa ditawis-tawis abah. Kalo dipaksa batan timbul suka, malah sawang suna rasa ngewa anu ijin, rasa cecep anu pagi. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Segala rupa. Pernah abu nyebatkan kasuat-suat teh kumaha kitu? Imas tuanya. Ari lalakona masami serenang, ayeuna ku sepuhna wadu ditikakeun ka cepul dan wargina keneh nu kahirupana mah dina kasenangan atuh neuning. Teu kirang sanang pangan, teu kirang kubu ah. Ku sagala rupi putra nu beunghar ruwah dibuk loba-loba. Poropa eta mah. Dunya kitu ning janti apanan keukeuh alimeun sanes ku ibu ramana dipapaksa oge. Kedah kersa nikah kacep buldan teh di olo-olo mah di olo-olo, di bibita mah di bibita. Minyak itu duriat mah, da puguh teh tiasa dipapaksa. Malihan, mening, mening janti umur mencinta kepon anak milik uang kita buklos masuk mah. Lalakon karangapan ku mening janti tingtunga dipungkas ku pati. Mening janti batanti laksana kasukma kaji nyerang pati. Kelaga patu rajin nyawa. Teka ampuh, pipi nigus peot piruku ciwata, ciwata terus juuh masihan pipi, lila-lila. Asa lila rek saat matesanyana. Imas oge tuntung nama miluna langsa ras ngebandungan carita namu eme. Sanajan antara manehna jeung Yanti can pernah tepung. Tapi ayah jihal no sarua antara manehna jeung Yanti nyata sarua mencinta kasukma. Kamu mugi-mugi ratu menyanti tes singkat ya. Ya punten dosa-dosa na dicampa dicangka di alam kuburna. Kalau dicampi iman Islamna. Bahdira jeng awu awudukin amu. Abdi sadia jeng kan digagam dosa Yanti. Kalau yang sana kumaha. Kalau kakang sukma abdi sejami cinta abah oge ambu. Kalian abdi mengawak kamangsus satu acara tiasa tepang serang kakang sukma. Namung asahari wang abah teh nenek.
Hariwang kumaha maksud abah teh? Sumuhun hariwang besok sini kewe cep cakra kuciwaun manahna. Terasa teh mane nyeri. Ku kamenerian manehna teh nu kuciwa apanan sok nekat neng. Jadi tik itu neneng panganten jantan awon we hubungan antawis den cakra sareng sepuh. Neneng teh awe sepuh ka sepuh. Kukitu nanahan teu langkung sae, upami nanehna nampi heula kacinta sareng pamaksadan din cakra ku salira neneng. Margi pun anak banyak itu neneng teu acan kantenan aya keneh dikieuna. Teu acan kantenan tiasa riungan pulung deui neneng. Na teu langkung sae seung cobani salira neneng mayina nu parandos kantenan. Waktosna saeut. Para mitra dugi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung. Dia berdua eta doriat kabawa aja. Mangi jaya separa kancan haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek pirang dongeng keun dongeng kirang gemakeun hapun dan nu kasuhun. Sapunere pegat timpai paturai patepang deui. Mangi jeung kantun bae permios.